Karedok, karedok jin. Najan sederhana dituang mirasa. Sarang saira. Nah halalaunan padahal najan bisa nantak deh. Kedana teh gordes gitu teh. Ngegorowok nate. Karedok, karedok. Dusilihu apa janteng kabagjan. Tiga Rafika Fiturin ya, Garobot, Antik Kutasyak. Aji Sako ayah, boleh tepuk tangan. Teteh napa nganten teh ya. Saking kubingahna ngebe ya. Oh, ngelek nyawer lengkap pokona mah ngajing jing teh
ngiring pingat. Itu si Bung Susanes. Masya Allah, mudah-mudahan sadaya rakana tetehna uana bibina anu ngaluarkan rezeki dinten ieu segera segera Allah lipat gandakan. Penonton pulang hoyong lancar rezeki hoyong turutan tetehna contoh ieu mah contoh kak mana Kang Ege contoh kumaha contoh cik bari ka Rafi kata ngulak gini nih mohon cik kumaha contoh bade di leuti dia sareng bade di sana ka bumi nya biasa dainin enak mah da mung 30% ieu teh kapasitas panggungna. Di bakal wae. Bade karetna dua, bade karetna hiji. Hayang dua, hayang tilu karetna. Atuh lada pisan atuh seueur karetna. Gulana eta teh seueur atuh bisa kedik. Terus diraha eta teh. Nada Widi bade ngulek ya. Iya, sok. Abdi mah biasana ijab kabulna kieu. Kumaha cing cici. Abdi nyangakeun karedokna. Iya. Mangga tiasa dicanda. Masya Allah. Karedok kencang. Level ladana sih kumah. Level 2. Pakai tema tetap masih misi. Level 2. Bade, da, ayeuna atuh napi bade ditransfer. Bade anjing, bade transfer gaya ting. Dari transfer mah minimal transfer 500 ribu. Nyanya, atuh da isi mainnya 70 ribu. Punten ada Widi bade ngulak wios. Wios. Punten teteh ka pengkeran set kepali dia. Lah cincing. Ah punten. Usap ngulak kerap. Tapi panang anak apa ayeunkeun? Aji ayah. Karedok karedok kencang. Karedok karedok cinta. Nah, terasa tuang dirasa. Tak sadar tak bisa. Karedok karedok kencang. Karedok karedok cinta. Sajoe tuan, sini buat jangan kabar. Tuang heulanya, teras tuang heula.